makasih ya udah mau jadi pacar aku. Iya, sama-sama. Memang pahit karasana di saat jelema nu ku urang dipika cinta. Cintana geus kapiheulaan ku batur. Anu nyieun leuwih pahit jadiana jeung babaturan deukeut urang. Ieu emang salah urang. Anu salila ieu eueuh kawani pikeun ngungkapkeun eusi hate ka manehna. Ieu oge lain salah babaturan urang. Memang urang anu salila ieu henteu pisan nyarita bahwa jelema nu ku urang dipikanya nyata anu ayeuna jadi kabogohna. Nu penting marane ayeuna bahagia. Sing langgeng we nya.